étend Bismillahirohmanirirohim olal musun nifu Azzaid Ja'far bin al- Hasan albar zaji Al-husayini rohhiimaallah taala wafa nabi wabiumi walama balaago Shallallahu waaihi Wasallammsa waisi nasana walama balaagok sarangdinasa mangsa mangsa parantos dugi kangjeng nabi Shallallahu waaihi Wasallamkhomsan kanalima waisrina sarang 20 na anak sanaatan tahunnasafar berangkat Kangjeng Nabi Ila busro ka daerah busro nuaya diam fittijarrotin dina perjalanan perdagangan likhoodi ja tak nup itu tijaro piken Sayyidah Khodijah al-fatihti anu awet muda wamaahu sarang eta tetap sartana Kangjeng Nabi gula muha Ari Bujangna Khodijah Maisarrotu tegesnak Maisarohyakdimu Barinamantuan itu Maissa rohhu kakangjeng nabi étant Shallallahtu Wasallam. Wayakumu sarengerja ke Maisaroh bimakkana perkara. Ana parantos ngurusan Kangjeng nabi Huka na itu Umma. Vanazzaala teras istirahat Kangjeng nabitahtayajarotin dihanapun hiji tangkal. Bang Musonib milih lapar Nazala piken makna istirahat sahabatbab Kangjeng Nabi dina perjalan anaknganai kendaraan sehingga lamun badai istirahat tentu kudu turunlak mantak Nu dipilih lapar Nazala Vanazzaala teras istirahat Kangjeng Nabitahta sajarotin di handa peniji tangkal ladak sauumaati Nasstu rohibi Nasstroati Nup itu saja roh ayah di sekitar biara Nastur. milik seorang biarawan anu bangsa Nasroni Farofat tras Stragenhukakangjeng nabi saar rohibu biarawan Iidmala dinnalikan condong Ilahhi kakang jeng nabi naon diluha kalangkanna itu Syjaoh Alwarfu anu luas wawak jengges nuutupan itu diluha Hu kakangjeng nabi wakola sarang nyarios itu rohib, hanya Manzalat tahta had Shajarroti kotu illa nabiyung Du sifatin nayah karena ucapan uneme. Manazalat tepatipati istirahat. Tahta hadhisjarroti dihandappen ia tangkal kotu ungkul Ilang nabiun aning sah seorang nabi. D Du sifatin anu ngagaduhan pirang-pirang sifat naiyatin anu suci. étant rassulun jeung seorang rasul qhosok anu nyata ges nga istimewaken huka itu rasul saha Allahu gusti Allah ta'ala ma halur Allah wil fadhoili ku pirang-pirang kaunggulan Wahaba je gemasian anugerah Allahu ka itu rasul Tuma kolak salah jengnyarys itu rohib Lilimayaro tak Ka maisyaoh Afi ainihi humro tunnisidhar lil alamatilhofiy étant karena ucapan nunmek Aviinihi na <imitra> eta tetapdinanak dua socak nakangjeng nabi humroun ari beberum istidharron karena nemrakun lil ala matikana ciri al-hofiyati anu samar fajaba terasngewalar maisaroh huka itu rohhim Biam kulaapa naam naam muhun fahako Maka nyata ladaihi mungguh itu rohib naon ma perkara donak gus nyangka itu rohib hu karena itu ma fihi di kangjeng nabi watawa ko jenggus menjalin persaudaraan itu rohib hu ka Kangjeng nabi wakola sarang nyarios itu rohib lima isarota kama saroh. La wa bisidki azmin wa yatin ileh kana lapad latufari ulah misahan Anjun Hu kakangjeng nabi wakun jengkulu bukti anjun bahu sartan Kangjeng nabi bisi deki azmin kalawan bener na tekad wa niwiyatin jeng alus naniat fanahu karena sayakttos naangjeng nabi Miman eta tetap tisa paling Najallma akroma perntos nga muliaun huka itu Man saha Allahu Gui Allah mahur Allah binnubuti ku kenabian wajib taah jeung para milih Allah huka itumantum ada salah jengnak kembali Kangjeng nabi ilama kata Kak Mekkah Faroach trasali huka Kangjeng nabi sah Khodi jatuh Sayyidah Khodijah mukbilan Barina anumadebwahia seorang Ari itu Khodijah baiina Niwatin untuk tetap diantara pirang-pirang istri filiatin fi di kamar Loeng wamalakan jeng Ari dua malaikat ko adalah et nyata ge moekannatawangiuhan itu malakan hukak Kangjeng nabi Allahroksihi diluhurun masakan na Kangjeng nabi asyarivi An Mulia Miwa Haji Samsitinana panas na trik matahari itu Waahbaro jenggesnya beritakenha kas Sayida hoodijah saha maisro tu maisaroh Binahu kana sayaktus na maisoh Roa eta parasningali maisoh dalika kana itu idlal tawa diun atwak malaakan nyata kalangkang anu mana di kalangkang eta teng yuhan Kajeng nabi. Visafari di perjalanankullihi teges na sakabeh nassafar nya tanak. sapar perjalanan dagang Kakam wabimakjeng ke perkarakola ges nyarios lahukana itu mak saar rohhibu sang pendeta wa Da jengges mapa tahan itu rohibhukana itu mak ladaihi ladaihi tentang Kangjeng nabi Minal wasiati nyatana wasiat waduh apa jenggesnyalipat ganda kesaallahu Gusti Allah Fitilkatijarrotidinaeta Tak perdagangan ribaha karena untung nak itu Tijarah Wanama sarang parantos ningkat ken allahu Karena itu ribaha Karena keuntungan Fa bana mangka jelas Likho tak fikin sayidah khodijah Bima kusabab perkara Roat parantos ningali Sayyidah khodijah karena ma wama jengku sabab perkara Sami parantos nguping sayidah khodijah karena ma naun annahu sayatos na Kajing nabi Rasulullahi eta seorang utusan Allah ta'ala mahalhur Allah ilalbariyati diutus Kak Sakabeh makhluk aladi anu Hosok parantos ngeistimewaken huka Allah sah Allahu gustdi Allah ta'ala maur Allah dikurbi kusabab caketna Allah wastofa jeung parantos milih Allah huka itu aladdinya tanah Kajing nabi fakhotobat teras ngalamar Sayyidah Khodijahhuka Kangjeng nabilinafsiha piken dirina Sayyidah Khodijah ditasma karena supaya ngambe atau mencium Sayyidah Khrijjah Minal imanitina iman bihi kuaba Kangjeng nabi tiba royahu karena sengit kesegarana itu iman Pakbarok trasasnya berita kun Kangjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam amama mahu Kak pirang-pirang paman ti bapak nakang jeng nabi. Bima karena perkara daat ges ngajak hu, kakang, jeng nabi ilaihi karena itu mak saha hadihil barrotu iya istri anu bager. Tawanusai tu anu takwa. Farogibu teras barungah raresep itu akmam fiha Kasayidah khurijah. Lifadlin karena anak wadinin sarang agamana, wajamalin sarang gelisanna wamalin sareng hartana was Sabin jeng hasabna Ari hasabda nyata hiji kebanggaan Nu aya di nenek moyang contoh orang gaduh uyuut seorang pahlawan anu merjuangken kemerdekaantahtete mangrupikan hiji hasab hiji kebanggaan sabab orangrang gaduh nenek moyang anunon anu, anu say Wana Sabin sarang nasabna Kun Ari sababansaaban sahiji Minal komik nup itu kuluuntik kaum yahwa etetamikha yang itu kuln hukana itu mak nyatahahaang nikahkha Sayyidahdijah wakho toba jengges ngahibah sabu Thlibin Abu Thalib étend Wana jengges muji Abu Thalib alahi Kagang Yuunabi Shallallahu Alhi Wasallam Badaaan Hamida dinasabada yen muji Abu Tholib Allah ha kaguti Allah Bima Hamida ku pirang-pirarang pujian saniyatin anu luhur wakola sarrangnyarioss Abu Tholib Hu wallhi lahu nabaudimunma fihi masrohu Kan Huwa ari kangnjeng nabi walli demi Allah nti lahu eta eta tetep piken Kangjeng nabi naba'un ari kabar Aldimun anu pohora badgna yuh madu anu bakal dipuji pihi dina itu naba odhi nonun masrohu perjalanan hidup na Kangjeng nabi Ba wajah terasnya nikahken Haka Sayyidah Khodijah minhu jengkangjeng jeng nabi Shallallahu Alaihi Wasallam saha abuha ramakna Sayydah Khodijah Wakila sang dicarioskan naon amamuha paman Sayyidah Khodijah wakila sang dicariosken naon akuha saudara laki-laki na Sayyidah Khodijah dishabiki saat anda tihak karena tipayyun kebahagiaan Sayyidah Khodijah allazaliiyati anu bangsa Azli wa la sa paras masihan putra rassul hakka Saidyidah Khdijah, hi kasaban-saban pirang-pirang putra narasul Shallallahu Alaihi Wasallam Idi aning putra sama nganamian rasul huka itu aldi Bismil Kholili kunami alkholilnyatana Ibrahim maksudna sadaya putra rasul eta putra ti istri Sayyidah Khodijah kecuali putra na Ibrahim. Ta upami Ibrahimah putra Rasul ti Maryah al Kibtiyah. Atirillahumma qabrahul karim biar fing sedih ming salati wa taslim Allahumma salli wa salli mabarik alaihi Subhanakallahumma wabiamdika asyadu la ilaha ila anta astagfiruka wa atubu ilaih Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam